Sebelum videonya dimulai, alangkah baiknya kita klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Bagian kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe ke channel saya, Solok Tapian, dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasi supaya kalian tidak ketinggalan dengan video-video kami. Aduh, dah berat berarti motor. Kudu ngadean nih ya. Ya berat ya motor. Aduh, aing. Kudu dorong aing tadi itu. Aing belum 5 meter bang dorong. Aing. Mana ya? Halo main lah, biar nu makan. A few moments later. Aduh, udah. Ih, di aing kuarin sedang di leuweung ya. Kebon aing bala-bala teh ya. Tuh, jeng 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 ku arung. Kebel ya, aing kena kebel. Aing kena ka leuweung, nyiaran eueuh di imah aing. Oh iya eueuh ya, lalab. Ieu lalab jerapah lain nih nya. Lah ku aing lumayan lah ieu lah. Lalab jerapah. Kebelah itu deh lah, kebon aing nu ke-10 itu belah ya. Ya geus meunang aing lah. Aing kuari mah jadi pengamen, sugan be aja gesuk mah jadi saingan Peter Pan. Geus lah aing mending ke belah ya gitu. Bener cek si teh mah. Manggih tanjakan pasti manggih turunan tidak buat. Ah, turunan yang sakit doang. Aduh, dorong deh. Itu sih pada yang bantuan mendorong kan yang gitu ya. Oh. Yang penting lah. Itu soalnya lain nu ngadorong motor. Waduh, badeng mogok motor nak. Aduh, aing. Minta tulung saya tak aing doang make. Badeng. Oh, langit. Mas Nirmannya. Di mana ya? Wong duluan aing dong tadi mah. Uyuhan aing teu panggih, mun panggih aing doang nanti tengah dorong motor eta sabar keur mogok eta eta. Iya aing kuarin datang di kebon aing nu ke-10. Oh, aing segi karet lo balap usi meureunnya. Ceprek ku aing di angin ngeunah meureun. Mananya? Asa nu pohoan, dah naon nu pohoannya. Ya standarna aya ya. Gigina aya, jokna aya. Nah, nu pohoannya. Kuncina pohoan dulu teh. Aing kumaha poing eta ge rupana. Jalikeun ongkoh peng dari kita kudu di panggul nya balikeun. Aduh, percuma kayak balikeun. Menyang deui ya menyang geus ngelawatan tanjakan langsung turunan ya. Oh. Berarti A few inches later. Mana tuh nu ngadungkuk? Jelema kitu. Ih, gerak eta jelema aya banan gitu aya knalpotan deh. Oh. Kayak anu aya knalpotan jelema. Motor, oh, motor. Ah. Motor enak. Bergagah keneh ya. Mah aku ininya motornya. Digoreng gitu nya. Kenapa yang mau anehnya? Baru kuncian. Kemana? Baru kuncian di mana? Dorong bangko ya, dibunuhkan di nabut tidak pakai. Turun yang kunci di BKI mah. Oh, yang poho teh motor jobong orang bima ge kuncian aduh lumayan. Pakai remeh ge bisa cek paribasana teh ya. Oh. Cangkeun keng bang. Oh, motor aing leumpang. Aduh, lumayan dah. Tempat bae. Aduh, leumpang. Woi, leumpang tang. Sugan ya, aing kena bogana. Lumayan ya. Aing nangka. Ini motor aing ya. Nah, neng eta motor aing. Saha motor dia, motor aing nang. Aing ini truk aing ngajal kebon ngajal sawah nah. Aing motor ieu. Lah aing ngambil di itu tuh. Oh, aing teh naik kikian tah goblok. Geuleuh tah. Coba lagi belum pakai telekarung. Diomean si paeh motorna. Geus teh aing tah. Ulah laki teh dia main damai barang. Kumaha geura? Naik dia damai. Beda aing. Naik dong dia damai. Dong kumaha damai? Dongke ya. Kumaha? Oh, kieu kalian meureun ka dinya. Oh. Damai moal dia. Oh, damai damai. Pan damai dorongan aing. Kemana dorongna? Aing ke bengkel, tinggal Cibagal. Aing jeung dekat kebon ka 20. Segera beh ayo. Oh, saya nonton ya. Ayo, siap, siap. Segera buat ya, buat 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 neng nak. Buat ya. Ayo, kota. Lempang bawa. Dorong buat. Ayo. Terus lah hebat. Ayo, siap. Terus, terus. Yuk. Terus, terus. Ayo, dorong nak.